Terus tekiat pokoknya mah stay tune. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para mitra kaum dangu, patepang deui sareng simkuring Mang Anggang. Juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Mang Angga. Hatur nuhun mitra anu parantos komentar sareng mamparin like na di tiap episode na. Pon kitu deui anu tos ngabagikeun atanapi nge-share ieu tayangan dongeng ti Mang Anggang. Boh nge-share kanu status WhatsApp na atanapi kanu grup atanapi karerencangan usanesna supados kurang riung mumpulung sasarengan jina ngagagelan pederan dongeng Sunda ti Mang Anggang ieu. Hatur nuhun mitranya. Mangga mitra supados tenyang kolong teuing kana waktos urang barandungan heula. Tungtung dongeng dina episode anu kamari salit we. Mangga mitra. Dianggo salem pangkabina-bina teuing da anu parantos-parantos oge. Sok kapendak deui. Eh kumaha? Haah, teu kudu salem pangkabina-bina teuing da anu parantos-parantos oge sok kapendak deui. Kapendak deui, Bah? Kapendak deui. Ceuk Bah Yuda. Mitra kaum dangu ngadenge kitu ti Bah Yuda jep sararea jempe taya nu lemek taya nu nyare sedengkeun ti behareup saehna sora jelema di alun-alun kadenge ka warung di barung kunu ting corowok jeung ting saruit. Mitra kaum dangu keur kitu torojol aya jelema rurusuhan. Kang Danu, mana Kang Danu? Si Eje pagawena Danu norojol bari luut leet ku Kesang. Eh, ieu aya naon? Ceuk salaki Mis Dedeh nembalan. Kumaha ieu teh, Kang? Ah, teraskeun tong. Itu jelema nu rek lalajo geus teu kaampuh, aduh Gusti. Eh, geus ngajual karcis. Oh, eta acan sadayana. Teruskeun we. Oh, teruskeun kumaha ari etana kumaha kusaha. Aduh, kumaha tuh jadi bingung ieu nya ka mana ari Mis Dedeh atuh. Bet ngaleungit. Dirawuh kelong kitu. Eh, nu mantak eta ieu rek ditarekan heula. Geus ganti we ku Imas. Ceuk Danu salakina Mis Dedeh. Mitra kaum dangu geus kitu mah nu tadi ngurunyung teh leos deui we. Sanggeus menang parentah ti Danu mah lempang meruka panggung deui kalayan rurusuhan. Sareng sena utusan nu bie lempang telila kadenge barudak bujang ting jorowok ti jalan. Tulus euy tulus kitu. Enya euy tembal baturna. Enya cenah ditembalan ku nuliana. Saha Sri panggungna euy? Sri panggungna saha euy? Mis Kokom tasi kasuan Buta Hejo sasak Cireumbay. Cenah ceuk nu nembalan di warung ku heureuy. Cungur sia heuy teh dapon wae. Tembal saurang deui bari nyerenge. Ha meunang aja ngalungsur ti Cibeureum eta teh. Atuh geur bae batur-baturna sareuri. Mitra kaum dangu ngadenge kitu. Danu salaki Mis Dedeh cameongot we. Teu lemek teu nyarek. Meunang sababaraha jongjongan. Tah dugi kadinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae kaparayun sadayana. Nu moyek disambat, nu muji dihormat, anu ngijik dilelewe, anu haan Ngaleut, ujang, ngaleut, ngaleut. Cek Adhani
nu boga warung minangka nu kanjerkan ku Danu jeung Miss Dedeh. Sasat keur ngahuleng ditawaran nginum oge Danu meningarenjag kawas kagebah. Aduh, mohon wios. Bapak Rincitis, Nyai, cek Adhani. Teleleda si Asih purah laladen di warung, nyicikeun cai tina kendi. Selenteng nanggeui gelas, ngan barang nepi ka palebah golodog ari jenghok teh terus ngajanteng. Panon buringas, leungeun ngadegdeg, naatuh anak prai teh gelas murag, caina manjur kanu diuk lebah dinya. Kunaon nyaneh teh Asih? Digawe teh lalawara pisan, ceuk Adhani. Mitra kaum Dangu dikitukeun panon si Asih beuki giras. Leungeuna sabeulah nulak cangkeng, sabeulah deui nyingsatkeun samping sametuur. Ceuleuweung teh sorana robah beda ti sasari. Congeureuh sia nya. Sia kaing nyaludak sia. Kadenge kitu nudareukeut meled sarieuneun, Adhani ngesod mundur. Kacalikan enggal ditawa, abah. Kasurupan eta, boa-boa. Cek saurang nu aya di dinya. Bari hari weus-weus nempo pamolah si Asih anu samodel kitu. Telila Bah Yuda nalek kanukeur ka sarumahan. Keran, keranan. Mang keranan. Saha teh ieu teh nu sumping teh? Cek Bah Yuda nu masih aya di dinya bari deku rengkung. Kami kenting manik, teu suka dilelengkahan dileuwihi, teu suka. Kami ngarasa dilelengkahan, kami ngarasa dileuwihi. Kutan, ampuring. Ampun paralu nu kasuhun, mugia jembar manah nun, saha nu ngalangkungan teh? Cek Bah Yuda. Bebengok si eta tah, sinaon geuning Adhani? Sorana Asih ngadeg-deg bari terus cacarita deui, bari melotot ka Bah Yuda. Ha, gumelis, pika sebelen. Diinjeman ku kami saminggu rek diwarah. Diinjem ku kami saminggu rek diwarah. Hati-hati mun diteangan, ku kami moal dibikeun deui ka harti. Kahartos, kaula nu nyimas, kahartos. Tembal Bah Yuda kalayan Daria. Song nyembah sababara kali dihadapun Asih nuker kasurupan. Kening siat nawaran nginum-nginum acan, Adhani? Palai ngaleut naon, dangyang teh, palai ngaleut naon sun. Cek Adhani bade ngareret ke Bah Yuda. Bade ngaleut kopi, nyimas. Cungur sia, kami mah teu beki kopi dulu. Hayang cikembang. Kuat ngalah kembang ros kaditu kaburuan agen jajah buru. Ngalah kembang buru. Cek Bojo Adhani ka anakna. Nuditah gawat lumpat telila geus nerojol deui. Mawa kembang ros sacanggeum. Kuindungna diwadahan kana pinggan bodas, cur dicayan tina kendi. Song diasongkeun ka Bah Yuda. Mangga ieu dileueut dangyang. Mangga sun. Cek Bah Yuda bari deku. Leguk-leguk nyimas kenting manik nuker ngancik kena diri Asih bukti nama ngaleut cai sampinggan teh kari kembang na wungkul. Mitra kaum Dangu sanggeus nginum cai kembang kelemes belehem gek si Asih diuk dina golodog. Narat-reret kanu ngarogrog. Asih, geus eling nya teh, cek Adhani. Eling mang da kuring mata ku kuak kieu da. Tembalna leos we ka deukeut goa. Na kumaha nya eta teh, cek saurang. Kumaha naonna tea, cek baturna. Eta tadi saurang sauh dagiang pajar ngalelengkahan ngaleuwihi. Nyaho teuing, kumaha eta teh abah? Tan kieu geus sajarahna teh. Nyimas kenting manik teh, putra Sang Hyang Jajengwana. Saha abah?
sang hiang jajeng wana nu ngagegeuh di Kiara Payung. Oh, pantesannya di Kiara Payung. Hiji mangsa rek direndengkeun ka Hiang Maharaja Lela, putra Hiang Maharaja Sakti nu ngagegeuh di wangun. Poean ngaleungeuh pisan geus seserahan geus naon. Tatabeuhan geus ngagedeur diunggar balandongan. Darea atuh balandonganna teh dibacacarkeun di mana-mana eta teh harita teh. Teras kumaha kitu? Cek nu saurang nu aya di dinya panasaran. Eta ge tah dapuran awi di hulu lembur pangrungasan urut balandongan cenah bejana teh di dinya teh. Kuta. Ih, asa sararieun nya. Teu kuhanteu. Teras kumaha caritana? Hiang Maharaja Lela ngahunten teu kersa digedengkeun jeung pigeureuhanna pigeureuhanna alimeun. Teras kumaki mana manahna ngaleo ka beung batrayna. Aduh, teras nu jenengan Nyai Mas Gilang Manik atuh lain dikieuna ewatna manah sepuh ti dua pihak nana eta ti dua pihak teh. Jang ilak teh Nyimas Kenting Manik manah panas direram. Larawirang taya hinggana. Terus kumangges kitu, Abah? Cek adhani tumanya. Gas kitu maga jeik lungsur di balandongan. Angkat ngetan kadua pengasuh ngadehes Ki Galingging teh. Bumen-bumen di dia tuh nepi kaki wari iya teh. Di harita manehna cecep kanu gelis asa katindih kaleuwihi. Oh, kitu kutan. Kitu tah nu matak. Pantas mun aya nu geulis ka bendon teh. Ceuk Bah Yuda panjang lebar. Mitra kaum dangu telila brai panto muka. Kang Danu, itu aya aya naon ece? Geuning maneh ka dieu deui sa di ditu nu jaga lawa. Ceuk Danu ka pagawena. Aya Udung, abdi dijurung ka dieu ieu teh. Saha? Itu aya nu hoyong nyarios sareng Akang tuh. Saha? Lain sina ka dia tuh. Itu di jalan hoyong di ditu we cenah. Cikan tuh tepungan Jang Danu, sugan we mawa beca eta teh. Ceuk Adhan. Dikitukeun Danu radah maremir. Moal. Moal kumaha kitu bawa utusan ti di ditu. Ki Galingging. Mohon piraku sugan Danu lembut mah hari sumping teh sok nyurup. Nyurup nu sumping mah tara cara tadi geuning kasih asih tak kitu. Ceuk Bah Yuda. Mitra kaum dangu antuk namah Danu ngoleset bijil. Dituturkeun ku ejek pagawena teh. Nyampeurkeun nu ngadaguan di jalan. Breh katempo aya limaan di harudum. Geus nepi ka nu dijugjug pok ditakon ku Danu. Bade aya pirsaeun naon ieu teh? Aya picaryosen atuh. Aya picaryosen. Sate ayi teh. Abdi eyo atuh. Dupi Miss Dedeh teh tuang rai nya. Sumuhun ari kitu. Aya kapendak ku ayi. Henteu ari kapendak mah. Terus mung ukur katingali atuh. Kumaha teu naon? Hirup keneh. Kantenan wae atuh kantenan. Mangga wae urang teang ka ditu atuh. Teang. Ayeuna kenging kitu. Na teu kenging ku saha? Jeuk Jang Eyo naranjuk kaget. Tadi sahur Dangiang ditambut saminggu ulah diteangan cenah. Kutan aya Dangiang, Dangiang ti mana? Nyurup ka si Asi bade gana warung Kang Adani. Jang Eyo unggeuk-unggeukan tuluy silih raret jeung baturna. Dupi Akang nya teu ka tuang rai. Pokna deui. Tukang tenan ya mah. Sanu teh nyaha tukang pamajikan. Mangga urang teang sareng abdi. Nanging kedah nyandak rencang. Aya. Mangga urang nyamper agen jajak sareng lurah sindang. Ngarantosan di ditu di pengkolan. Mitra kaum dangu geus kitu mah bring arindit. Eyo jeung baturna opatan Danu diringkeun ku ejek. Kira
kela, iya teh urang mereka duduk teh, iya teh. Ka mana? Ka kaung haji, iya teh. Cek Danu bari lempang. Har, bade naon ka kaung haji atuh? Cek Jang Eo Sri Koneng. Tuturkeun wae abdi, tuh geuningan nu ngarantos santos katingali tuh. Mitra kaum Dangu sanggeus aranjog ka nu narungguan. Pok upas jaja nanyakeun. Eh, geuning kulilela teuing. Cek upas jaja. Eh, pan iya, Kang Danu na kaleket pisan atuh. Tadina marek diantep wae cenah saminggu. Sina jadi parab kelong meureun. Tembal Jang Eo tulu nyarita kanu duaan. Nu duaan nu taya lian iwal ti upas jaja jeung Ki Kubu. Teu ngaromongna naon deui. Ngan garoda gue tuluy nareuteup ka Danu. Bangun nu karunyaeun pisan. Bring deui arindit sajajalan taya nu lemek, taya nu nyarek. Mitra kaum Dangu, disasak Sanghyang mengkol ngencak mapaedar magawalungan. Sakapeung kapeungeun kudu nyuai-nyuaikeun daun kaso nu ngaroyom kana jajalaneun. Da pinuh ku dapuran kaso di dinya teh. Pantes keur panonoban orae sanca. Beulah kenca sawah upluk aplak setungtung deuleu. Ceuk urang dinya nu nyahoeun sawah soteh. Da kusemah mah moal teu disangka situ Bian. Dataya pare sadapur-dapur acan ngaplak cai wae bubuhan keur usum rendeng tipeuting mah katembongna teh ngajumbleng semuhideung pika keungeun tuh itu atuh kaung haji mah itu tukang cek Jang Eo bari nunjuk ka tengah tuh geuning tembong lapat-lapat aya nu ngagumpluk atuh upami bade ka dinya kedah ngecebur mapai cai heula di dia di sisi semetuur lebah teleng nama semecangkeng atuh wantun moal Kang Danu kadinya atuh wantun moal ditanya samudal kitu Danu tenembal tembong tak-tak nak raranjugan kawas nu ngabiri gidi menang sajongjongan mah mehna neuteup wae kalebah nu dituduhkeun lebah dinya teh seueur lauk emas tingguri bleg segede-gede orok atuh. Komo si porong mah cenah ceuk nu kawenehan mah matana oge sagede-gede pinggan atuh nanging anehna upami usim saat usim nyawah tara aya raratanana ceuk Abah Yuda mah kaditu cenah aub ka Cimonteng di raja desa atuh nepi ka Ciater mangga tu ayeuna mah urang kaditu bae heula cik ka situ panjalu upami teu nyampak di ditu urang ka dieu deui lahola wae ngeceburnya ngecebur. Mitra kaum Dangu dikitukeun Danu hamarmir ngadenge caritaan Jang Eo teh komo eje mah pagaweanana teh pagaweanana teh manis sapa beungeut na oge nangtungna rapat kadudunganana cara anjing lisung kasentak bagong meulit kana bitis dudunganana. Mitra kaum Dangu heuleut sapanyepahan srog kanu dijujug. Areureun disasak hateup. Tonggoheunana tangkal kadu geus kolot, dahan-dahanna ngalodor ngihuan jalan jeung walungan. Nambahan caneom, kueuk-kueuk sorabuk dina dapuran awi beh girang. Gayabag-gayabag kalong tina tangkar rambutan, guntayang enteup dina dahan manggu nu ngariung tilu. Hilireun sasak cungungung-cungungung sada ajag di kajauhan. Tah, dibawa kadinya atuh. Dibawa kadinya tuang rai teh atuh. Cek Jang Eo bari nunjuk kalebah runggunukna manggu nu ngariung. Eh, dibawa ka mana? Kadinya tah. Hah? Kana ruyuk eta? Cek Danu sorana ngadegdeg kawas nu kasima. Ka koropak alit atuh. Teka tinggal ti dieu mah kahalangan geura urang teang nanging poma ulah gareuwah kadetah aya logak tah tuh geuning tembong tuh mangga Kang Danu lebet di lawang dapuran dianter ku si Utun
langsung wae kanggon tong asa-asa tuh si Utun terangen lebah-lebahna abdi sareng nusanes ngantosan di luar cek Jang Eyo bari ngajak batur-baturna. Mitra kaum dangu harita ari upas jajamah jeung lurah Sindang merenahkeun maneh di juru kidul kulon. Jang Eyo jeung nusajen ting katayap ting salingker muru golodog hareup kuuk deui sorabuuk sadang ngadeukeutan. Si Aming mah nurada borangan cingeusna teh cingeus keueung. Ongkoh dinu caneom kitu mah batur sorangan ge juringkangna teh kawas juring ngadodoh. Ret-ret tali golodog dikeureut ku Jang Eyo. Awina lima teuk-teuk dikakak lalaunan dilayahkeun di buruan. Si Utun ngodok tulak panto dapur teh seun da manehna mah remen nganjang kadinya. Turug-turug pantos rolok mah di mana-mana ge sarua. Berai panto muka lalaunan sup dua anana arasup nus sejen taki-taki nahan abekan keur kitu dengek sora abawe ti jero imah disusul ku sora anu buk-buk jeung brag-brig brugna koceak deui sora abawe nu tadi teh girijig-girijig sadanu lompat ka dapur. Si Ido disurungkeun ku Jang Eyo galeong terenjeng muru kalawang dapur. Nah atuh bener we ari torojol teh Miss Dedeh. Masya Allah mitra, buukna ngaringkiwik awakna buligir teu dikutang-kutang acan. Samping oge ukur meulit teu puguh urusanana, tayohna teh dijewang bari lumpat. Dipegatan ku si Ido kalah ka ngalawan ngarangsang torojol upas jaja mitra. Gabruk ditangkep terus direjang ku si Ido jeung lurah Simpang. Mitra kaum dah, dina kaayaan kitu di jero imah bruk bergeneh sadanu keur jogol. Imah leutik teh mani inggeung girijig girijig brai panto tepas muka pantesna teh ditajongan solontod aya nu bijil ulad alit ditaranjang sabeuleuh geunjeur leuheungna teh rada poek gajleng gajleng diudag ku Danu jeung si Utun. Lebah golodog ngalengkah nyampak kosong juralit gebut ninggang awi golondongan gorolong jedak notog kana dapuran cau gerung-gerung wae teu wala kaya. Kolayang deui Danu untung kaburu disanggap ku Jang Eyo jeung batur-baturna. Rokaya eje mitra eje meni calangap kawas nu ngahanju angenna katotog gutuur. Mitra kaum dangu nunggu dupung dina dapuran cau pada ngabatrean. Ari breh teh juragan ganda sodagar encit nunoko ditungtung pasar taya nu bireuk jegudna eueuh nu nanding diparayang teh ngaleleh we gegerungan ditanya naon nu nyeri nuduhkeun palangkakanana bari nyengir tayohna pateuh jaba awakna darongklak. Sakur nu nenjo tingkalius era nenjo orat da juragan ganda bulucun sataranjang. Selentang Danu napsuna ngagugudag geneh geuwat di haralangan telila song juragan ganda di sodoran papakeanana. Hese beleke didangdanan teh teu kaduga ku nyeri tea meureun. Miss Dedeh ge dititah dangdan salakina teu meunang deukeut bisi kumaonam. Bubuhan nu keur napsu tea kapanan. Rek kumaha teu kitu. Nempo nu jadi pamajikan keur paduduaan jeung lalaki kalawan tataranjang. Mitra kaum dangu geus kitu mah geus sadia cikrak bring sararea ngajug-jug balai desa. Pangheulana eje ngagondeng Miss Dedeh dununganana Danu dibandingan ku lurah Sindang ditema kunu ngagotong cikrak. Pangpandirina upas jaja Jang Eyo jeung baturna duaan. Ngiring bingah atuh upas jaja. Cek Jang Eyo bari nyodorkeun leungeun ka upas jaja. Untung akang mah kawenehan nangkep widadari euy. Gandeng atuh ngerakeun atuh carita sanepina di balai desa rob pada ngarogrog. Jelema teh atuh tultel pabeja-beja gancang naker malah loba nu ninggalkeun dadasar cul wae dagangan mah
nganuker lalajo we nu teu galideur teh bubuhan can aya bejana ka jero mah. Teu lila ti harita daradad jang eo nyaritakeun hareupeun kubu da dipentes kupas jaja. Tadi pasoson ten abdi nuju ngalamangga dihunyur pentasin jalan ka sindang katinggal Miss Dedeh ngalangkung rusuhan. Nareka mana cek abdi teh dina hate. Kawas nugas apal panyabaan padahal mehna teh semah. Tepatos lami lar deui juragan ganda heuleut 100 lengkah manawi abdi tepanjang emutan geus ngalamangga mah terus wae wangsul geus ngalamanggu mah wangsul. Bada maghrib nguping wartos pajar Miss Dedeh leungit satarasna cenah pajar dibandang ku lelembut ras abdi emut kanu tadi pairing-iring boa cek abdi teh da tetela diiringkeun ku juragan ganda boa-boa kitu cek abdi teh najan rada patebih oge da curiga mah aya abdi teh ras deui emut kana kajadian taun pangker teh waktos bojona pun lanceuk diguyur-diguyurkeun di rawu kelong. Diguyurkan di rawu kelong tea kenging tulu dinten tea basa sesawet setahun ka tukang tea timbul curiga dina emutan tetarangke abdi ngajak pun utun ka sindang ngadongdon ka rompok na birawi mun leres teh sangkaan abdi moal teu dibantuan ka dinya moal teu dibantuan ka dinya atuh teu dicanda ka dinya pasti nama dicanda ka dinya margi da sering aya wartosna juragan ganda sok idek liher di rompok eta. Temencog sangkan abdi tetemencog atuh waktos ditong nuju silih rangkul di tengah rompok birawi mah daya duka kamana di juru ngilib wae panginten di juru ngilib parantos buguh kitu mah abdi yakin bojona pun lanceuk ge kapungkur mah moal lepat di kitu ku juragan ganda di dinya di kitu. Hati abdi panas asa dihina lajeng badan tan sareng upas jaja lurah sindang katut Kang Danu carogena Miss Dedeh salajeng nama parantos dipihatur tadi ku upas jaja cek Jang Eo ngajelaskeun panjang lebar. Kehula. Cek kuwu bari ngahulang. Ari eta pajar aya nu kasurupan teh kumaha eta teh? Duka atuh abdi mah teterang abdi mah nyangka sailon si Asih teh, sailon atuh sailon sareng juragan ganda. Teang si Asih geuwat, teang. Cek kuwu. Mitra kaum dangu gancangna carita. Telila nu diteang teh datang. Gek diuk dina bangku, can naon-naon geus pias, leungeuna kaciri ngadegdeg. Tadi sia kasurupan kusaha? Ditanya samodel kitu Asih ngabetem teu nembak. Kasurupan kusaha sia teh ha? Bisi teu nyaho aing teh tukang ngubaran nu kasurupan. Deuleuh, pek sia. Hayang dicabut kuku induk suku ku aing. Abdi mah di piwarang juragan abdi mah di piwarang. Cek si Asih lewa-lewe rek lewe. Dititah ku saha juragan saha? Aku juragan ganda. Nulus tunjung sia dek dititah ku juri. Dititah naon deui sia teh, ha? Di piwarang masih ikan serat. Kasaha? Kamis dedeh. Kurang ajar sia, diburuhan naon sia teh? Samping, diburuhan samping. Tah Danu, bisi butuh tukang kasurupan keur di panggung tah, kok bawa si Asih tah. Si gagera mun dititah jadi dedemit teh. Geus gera bubar. Tah si ganda anterkeun ka imahna sina dipiara. Isuk urang uruskeun. Sia deui Asih, isuk aing diperbal sia. Pek rasa atuh geus kitu mah di lembur teh. Urut rame, urut haneuteun jadi combrek deui. Dangu sakitu nu kapihatur ieu cerita pondok sadayana ukurekaan. Sim kuring nyuhunkeun dihapunten tangtos seueur lepat baten leresna. Pulungan anu saena singkahan anu awona malah mandar janten enteung nggoning urang lumaku di alam dunia. Kembang pineuting sanebaran sari, tutup lawang sigotaka. Permios. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng, okay. Nu moyuk disambat, nu muji dihormat, anu ngijik dilelewe, anu haan dibisobat. Masya Allah. Sarja